Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian Kidemang dina acara anu manehnya eta dongeng Sunda. Dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan Mang Sabihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang para wargi sadayana, atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin. Ya Allah ya Robbal Alamin. Dina wangki di isim kuring seja midangkeun hiji jejer carita anu judulna Gumilar episode ke-16 karya Bapak E. Sukandar, karya lawas tahun 1860-annya. Masya Allah. Sim kuring nyuhunkeun dihapunten dina alatna ngupload ieu dongeng Gumilar. Kumaha atunya da pagaliwota ieu teh sareng padamelan seueur tamu ka bumi jeba uahwi ka lemurnya sepuh teu dameng sakali di sim kuring nyuhunkeun dihapunten kepala wargi sadayana. Sata acana dilajeng kadé ulahi panuta acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna oge nu sanesna. Anu paranto subscribe sim kuring haturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan mugia sing tiasa janten rencang hiburannya nu ngarencangan aktivitas para wargi sadayana anu nuju masakna nya nuju santai di bumi na ngempel ngeriung sareng kula wargi anu nuju di perjalanan nyupiran nya di konveksi bari ngajahit pokona makum kadulur-dulur nu aya di lembur baraya nu aya di kota salam baktos ti sim kuring mugia sing janten rencang anu tiasa ngahibur para wargi sadayana malikeun katineng ka mangsa kabaheulaan. Ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share nya dibagikeun. Linkna nu dibagikeun teh nya sanes videona nu di copy. Atuh mugi ya wasilah para wargi sadayana nu kersa nge-share ieu dongeng khususna di jaman kiwari tiasa nanjir di. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga ah supados teu nyangkulong teuing kana waktos urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Gumilar bagian anu ka-16. Mangga kaparayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung ah. Mitra kaum dang, waktu tas riributan jeung Bahdira sabaturna, Gumilar nganterkeun Nyiningsih ka imahna, gok papanggih jeung inung bapana anu dina umakuna teh muni anteng naker, malah mun diukur ku parasaan anu wajar mah asa kaleuwih teuing, dina nembongkeun kanyaahna teh siga nu totomplokan, komo mah itimah nepikeun ka ngarangkulan sagala. Tapi mun segni tenan kayaan Pak Adi sapiri umpi dina mangsa ka tukang baheula teh manehna kungsi boga anak lalaki anu munggaran pisan lanceukna Nyiningsih ngan umurna teu lana dina keur sesedeng ngacocokeun loba pamolah budak teh katarajang panyakit cacar nepi ka hanteuna teu bisa katulungan teu kalis ku ayana Ningsih hate mah iti jeung Pak Adi sok teu weleh we. Seseitan lamun ningali budak pantar anakna nu geus taya dikieuna teh teu sirikna unggal waktu neneda kanu kawasa hayang boga deui anak lalaki tapi kawasna geus kitu kersaning pangeran mah iti teu boga anak deui nu aya teh Nyiningsih we anakna nu nomor 2 ayeuna gok jeung Gumilar datang pisan ka imahna bari bareng jeung anakna. Uguh we tibarang mimiti manggihan oge hatena mah jadi kasuat seuit deui lantaran saumur pisan jeung anakna nu geus teu aya moal teu sagede kitu mun seug hirup keneh mah malah rupana oge make meper-meper siga rupa anakna anu matak teu heran lamun dina jolna deui teh Gumilar di aku dibaekeun bari dibarengan ku ngecelakna Cimata. Tibarang pangih oge geus nyangkaru tidi tuna mula timunggaran tepung waktu Gumilar mimiti nincakeun sukuna di kampung Cipacing bari ditungtun ku Mang Salhapi. Ari Gumilar
Pugu sasatna jalma nu geus aya ulasna taun teu pisan ngambeuh kumaha kanyaah jeung kadeudeuhna nu jadi indung bapa. Salilana aya di Cipacing teh apanan digugulung ku nu jadi aki, jauh ti pangrungrum nu jadi indung Anggang ti pangriksa nu jadi bapa. Anu matak barang manehna ngarasakeun nya kanyaah nama Iti jeung Pa Adi nu tumerapna ka dirina teu beda we ti kanyaah indung bapa ka anakna, gumilar oge nya kitu pisan. Dina mulangkeun kanyaahna teh bet asa ka indung bapana pribadi. Anu matak ayeuna manehna jadi larbak we datangna ka imah Pa Adi teh. Ari ka nyining sih mun gumilar boga dulur mah kawasna nyaahna moal binasa sapertinya ahna kanu jadi adi. Ngan sakapeung-kapeungeun mah manehna teh make sok ngarasa nikmat oge lamun mireungeuh imutna. Heu lain kunanaon meureun ieu mah perbawa we ku kadewasaan anu bibit-bibit rasa asihna birahina tacan nyampak dina dirina. Atawa kasebutna mah cinta monyet meureunanna palawargi. Saperti ayeuna dina caang bulan 14, paduduaan di buruan, gumilar mani anteng kabang berangkeun ku imut kletna Nyi Parawan desa nu amis kareueut kempot pipina siga nu ngadongeng. Anu pikeun gumilar mah beuki nyaah beuki deudeuh we. Asanya boga dina teh dina nyang hareupan nyiningsih nu tempo-tempo petalakuna teh bubudakeun keneh pisan. Tos wengi teh ning ceuk gumilar bari tanggah nyeung bulan geus mengok ngulon ngajauhan. Saur saha siang ari kakak? Temal nyining si bari blenyeh imut mata kareueut. Kaciri pipina aya liang unur-unuran. Ari taeun teh. Maksad kakak mah tos lami teuing nganjang teh. Gumilar nyerenge. Ari kitu. Nyining sih nyonyo tungtung kabayana bari tungkul. Aki keung panginten. Pokna deui bari ngareret. Nyemangawe. Ning oge parantos tunduk. Jung gumilar nangtung sabada pamitan ka Nyiningsih leos manggihan Pa Adi jeung Ma Iti kupulih rek mulang. Leos gumilar balik tukangeun ngiclik si paser mapai-mapai jalan satapak sisi kebon. Bulan di luhur masih keneh ngemprai. Pasir-pasir parentul atra ajeg siga dina gambar, sedeng angin ngahiliwir nyiwitan kulit. Tatangkalan aroyag sarua oyagna jeung hate gumilar mang saharita. Mitra kaum dangu, geus lain deui pikeun urang kampung Cipacing mah umum geus pada nyaho yen Bah Dira hiji jago anu ngamuridkeun main pote kungsi diragragkeun ku wijana, malah ngalakon dua kali pisan pacundangna teh. Sakali basa di kebon kadua kali ditung turunan di wahangan, di dieu mah mangsal hape oge pipiluan lantaran gumilar dikoroyok ku tujuhan. Ugu pikeun Bah Dira mah wiwirang di kolong catang, kasura ku balaria sanajan bari teu diaromongkeun oge. Nepi ka ngalaman rag-rag ku sahandapeun sasat ku budak bau jaringao. Geus puguh dina tarung patutunggalan mah teu wala kaya. Sakitu make siasat main koroyok oge keukeuh teu mampu. Cenah anu ngadua kalian mah wijana dibantu ku akina. Atuh da Bah Dira oge heujeung baturna anu lain saeutik jumlahna. Naon hartina hiji budak ngora dibantuan aki-aki ngalawan jalma tujuhan. Ieu nu salilana jadi pikiran Bah Dira berang peuting. Ku erana nandangan wiwirang di kolong catang, kumaha carana sangkan bisa males ka nyeri. Mun ti heula waktu keok mimiti manehna boga pikiran ngan ukur hayang males hungkul. Tapi ayeuna sanggeus ngalakonan eleh nu kadua kalian leuwih ti hayang males deui. Mun bisa mah
hayang maragatkeun nyawana sakalian kakarek manehna sugema. Ari petabah dira puguh pikagigiseun pisan, lain bae ku urang Cipacing tapi ku pangeusi kampung nu aya di sakurilingeunana geus kasohor hiji jago main poe anu arang langka tandingna. Moal pati-pati ngamuridkeun atuh lamun elmuna dina urusan mencatacan hatam. Bah dira cicingna di Cipacing manehna teh ngan sakadar ngumbara nuturkeun bujur nu jadi pamajikan. Ari asal muasal mah ti Cikelet, kaitung heusay huna oge di lemburna teh dina urusan main poe mah. Ari pangna lunta ti lembur, manehna teh pabentar jeung dawuhanana lantaran saumur-umur ngan nganyinyeri we ka anak pamajikan. Ari dielingan kunu jadi dawuhan teh kalah ngambek nepikeun ka derna patelak, manehna ngalaman keok ngajoprak di pakalangan. Kawan tu atuh dawuhanana teh pangartina saluhureun nya belenyeng bae Bah Dira teh mabur ti Cikelet. Anu samemehna nyerahkeun heula pamajikanana ti harita pleng les bae tembol-embol. Anakna harita lalaki teu dipirosea deui tara ditempo-tempo acan. Ti Cikelet manehna kebat ka pameungpeuh tuluy langsung ka Cisompet. Nepi weh bangblas ka Cikajang. Nya didinya pisan manehna mangih jodo jeung urang Cipacing anu satuluyna ngumbara nuturkeun pamajikanana di Cipacing. Lantaran manehna boga pangarti dina urusan mencanu kaitung luhur oge, nya didinya manehna ngamuridkeun maju oge jalma-jalma juljol daratang anu maksudna mah ngadon guguru. Hirupna mimiti senang. Ku kitu teh mah atuh ngaran-ngaran guru maen poe piraku we teu dipupujukeun ku murid-muridna. Ku jalma-jalma pada mikaserap di arajenan tara ieu aya nu kumawani camplak ngan henteu we dipikaresep mah lantaran adatna adigung adiguna luhur ku pamakanan agul ku payung butut. Sahao kadua gaplok teh lain heue bebenjohan. Ayeuna manehna rada murungkut oge lantaran mangih lawan anu lain bantrak-bantrakeun. Rek naragal ku sorangan teu wani, rek menta tulung ka murid-muridna komo di era, rek dikamanakeun beungeut. Catur we guru menca, tapi teu mampu ngelehkeun dua jalma tur nu saurang deui mah aki-aki, nu saurang deui sasat budak bolon. Waktu keok ditung turunan anu reka wahangan oge, awalna ka murid-muridna mah cenah bane wae harita teh keur pantrangan ngalakukeun maehan sabab samemehna tas dahar heula boleh jeung jengkol matak apes oge. Aya we alesarnya supaya ulah wirang balawargi. Ti harita pleng les we aya bulana taya kajadian naon-naon. Sigana mah moal aya buntutna taya geurentes hawar-hawar nu matak pikahareudangeun. Atuh mangsal hapi kadua incuna geus teu ngarasa hariwang ayeuna mah jongjon we ngurus pakaya ngebon ngahuma pangjeujeuh ti baraya-barayana nu masih keneh araya nu imah-imahna ngariung teu jauh ka opat imah nu dicicingan ku manehna. Tapi puguh oge seuneu dina durukan huut sigana pareum soteh ari dikorehkeun mah atawa katebak angin piraku teu meledug nu akhirna ngagugudag mangrupa durukan anu hese di pareumanana. Dina hiji poe mangsal hapi jeung gumilar ka karabaralik ti kebon liwat lohor sakeudeung di oge asar. Mangsal hapi ngabahai di tengah imah ari gumilar mah keur kapah kepohna heureucai. Si paser teu tembong. Memang biasana oge ari baralik ti kebon teh anjingna mah sok mandeurikeun maneh. Elodan di jalan teh sok sumpang simpang, maklum atuh sato sanajan sakumaha ngarti oge moal bisa leupas tina naluri kasatoanana. Cai geus lila asak malah geus nagenkeun liwet tina kastrol. Panon poe geus jauh menggokna ka kulon tandaning sakeudeung digerek surup. Tapi si paser tacan jol keneh datang. Sajungjungeun pisan gumilar teh rek indit neangan ngarasa melang lantaran tara-tara biasana ti sasari kukutanana teh kamalinaan
kadele samar-samar di jero kobon aya nu susurung kuyan bari ngaluarkeun sorang agereng. Gumilar luncat tuturubun tina golodow, berebat ka jero kebon, ari brehete. Si Paser nu kayaan awakna boborot ku getih nu ngalei tina raheutna anu ting arwag, sakujur badana tapak pangadek. Beuteungna gurawa, peujitna budal badil ngambai ka gusur ku suku tukang, bari jeung suku tukang duanana ngaplek parotong. Ngan suku hareup nu masih walagri bisa keneh digunakeun ngagusur awakna nu geus ancur. Paser, aduh, kunaon sia teh Paser? Aki, aki. Gumilar saterusna ngagorowok ka mangsal hapi. Bruk tepak deku hareupeun anjingna, teu kaampe. Berebei cipanona ngucur, teu kuat mireungeuh kukutanana nu kaayaanana sakitu ruksakna lalangsudan hareupeun bari ngagereng. Ngadenge sora dunungana teh meureun maksudna mah hayang ngarontok ngalendotan. Mun bisa ngomong mah kana tangtu bakal bebejana teh yen aya nu nandasa. Paser nepi ka kieuna. Moal salah sia teh pasti ditandasa ku si Dira. Gumilar nyaritana pegat-pegat bari ngusapan si Paser nu matana peureum geus teu bisa dibentakeun. Namah-namah ngalasar tangara kacakna hate. Kukutan anu sakitu ice sarta bumelana. Torojol mangsal hapi nyamperkeun, ari bre, ari hak teh manehna teu ngaluarkeun ucap sakecap. Ngajengjeun sajongjonan mah mireungeuh kaayaan si Paser nu keur kekejetan di sang hareupan kunu jadi incuna bari murbut ngaluarkeun cipanon. Saluar awakna pinuh ku tatu, darwang, nyarekekeh tapak bedog. Paser, duh, deudeuh teuing. Nah, nandasa teh ka bina-bina teuing kawas lain ka makhluk pangeran. Heuh, padahal sanajan sato hewan, ka nyeri jeung ka sedih mah sarua bae aya bedana jeung jelema. Sora mangsal hapi haros-hos, cipanona ngagarendang dina juru-juru panona. Celak, celak, berebei ngalembereh mapai pipina nu geus karijut dimangsa ku kakolotan. Moal salah ima ku si jahanam si Dira aki. Gumilar ngingsreuk cipanona masih keneh murubut. Krejet, krejet, suku si Paser nu hareup kekrejetan totojer, sungutna nyanggereng bari ngaluarkeun sora ngagereng. Mun jelema mah meureun keur ngahanju rek ngaleupaskeun nyawa, eureun kekejet. Ter, sukuna ngeleper, gerengna beuki ngalaunan. Krejet, sukuna ngejet deui bari dibarengan ku sora nu ngagerung, teu beda we ti sora mobil tambah gas lantaran nanjak. Leungit sora jeung leperna, awak si Paser ayeuna mah geus oyag kabeh. Bangusna nyangereng nembongkeun huntu nu lalancip sareukeut, ngabugigag hareupeun dununganana. Paser, Paser, Paser. Gumilar ngagero bari mengpekan beungeutna kedua leungeuna. Paser, maneh binasa ku panandasa deungeun. Awas ya Dira. Gumilar ngorejat hudang. Panonan nu baseuh keneh ku cimata ngadadak buringas, huntuna kekerot. Ramo-ramona meureup mani buleud-buleud we bari ngagereng teu beda we ti si Paser. Manehna luncat geus teu nolih deui ka akina. Dan, jana, mangsal hapi ngagero nyentak. Reka mana ite? Si Dira aki, si Dira. Sanajan wijana ngajawabna pondok heureut, tapi pinuh ku maksud anu ngagambarkeun karep hatena anu pinuh ku nafsu amarah. Sabar jana, sabar jalu. Aki teu satuju lamun hidep ngaberung ngagugu nafsu goreng. Angguran mah urang urus heula ieu bangke si Paser. Piraku rek diantep sina ngabugigag. Ceuk akina pinuh ku wibawa. Sanajan kacida beuratna, gumilar kapaksa narik di sukuna nu geus ngalengkah ka hareup, malik ayeuna mah nyanghareup ka akina.
Rok panona diadu jeng tetep akinanu pinuh kusinar kata panujuan karena petalakuna nurek dijalankan kumanehna mang saharita. Luk gumilar tungkul, red kana bangke nasi pasar, balier ngebalier mencerong ka imahna. Gidi gue manehna ka imahna nyokot pacul jeng linggis. Datang deui ka kebon, geus teu loba omong deui, deger bae digawe ngagali lombang, sanggeus cukup jerona. Bus bangke si pasar teu diabuskeun, buru diurugan taneuh, teu beda we tingaruang jelema ngajepat mangrupa kuburan. Beres ngaruang sarta bebersih kucai susukan, kalacat kumilar jemang salhapi arunggah ka imah dariuk pahareup-hareup. Di luar geus mimiti reureupan, sakeudeung dioge mangsa peuting ngurunyung datang. Palita geus mimiti diseungeut lantaran di jero imah teh poe. Sedeng di luar dina tatangkalan kadenge tong weret disarada mutuh matak nambahan kakeueung kana hate gumilar. Nuka cidak ngarasa kalengitan wijana. Mangsal hapi mimiti ngajak nyarita. Sorana lirih titih rintih ngandung wibawa komaran susah digambar keunaanna. Ku aki geus kajudi kumaha kayaan hidup. Moal bina ti aki. Saha nu kuat mirengeh kukutan nu geus kacoo ti keur leutik kene. Ari geus gede hideung. He aya nu nandasa sakitu kejemna. Reg mangsal hapi nyaritana teu kebat. Red ka incuna hayang nyaho kumaha alam pikiranana. Anu mawi aki. Hate abdi teh geus buleud. Geus buleud aki. Bade ngayakeun balitungan ka si Dira. Sanes bae tina perkawis bae nasi paser. Namung ieu teh hiji panghina kana bogana. Mangrupi tangtangan kanggo abdi sareng aki. Gumilar nyaritana tandes pinuh ku nafsu. Memang memang kitu pisan anu dimaksud ku Bahdira oge. Dalamun ngan sakadar geuleuh cecebungkul mangka si paser manehna teh moal ditandasa anu leuwih ti ukuran. Tapi ari ayeuna urang kudu balitungan jeung Bahdira, heu asana teh kacida salahna. Mangsal hapi nyaritana tetep ayem. Ih, nah aki. Nah bade cicing bae kitu dihina ku deungeun teh. Nah aki teh. Nah aki. Gumilar teu wani neruskeun caritaanana. Hatena pinuh kusangka anu lain-lain, manehna kaget oge nyeung pasemon aki nasiga anu pinuh ku kasil. Silih arah, silih bales teh tematak nguntungkeun jana. Nu puguh mah matak ngadatangkeun katunggaraan. Eleh meunang tetep bakal ngarandapan mamalana. Lain, lain jejeri aki teh ujangnya. Ngan kahayang mah hirup teh ulah ditungtungan ku nafsu goreng. Paribasa geuning. Nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Jadi kada cicing bae kitunya aki. Nampa panghina model kitu tibatur teh. Jelas pananya incuna teh nembongkeun ka teu panujuan kana pamadegan akina. Lain, lain kudu cicing jana. Sacara manusa anu ngabogaan harga diri. Sawajibna urang teh kudu gerak ngayakeun balitungan. Tapi lain saperti nu rek dilakukeun ku hidup tadi, ngagugudu pinuh ku nafsu. Ceuk rasa aki jurang antara urang jeung Bahdira teh tacan sakumaha jerona. Masih bisa dibeberes ku jalan badami supaya ulah nepikeun ka papanjangan. Silih bales, silih arah anu taya anggeusna. Balitungan nu saperti kieu teh ujang, heu anu teu dipiharep ku aki teh. Acan jero kumaha ari aki? Sakitu tos bukto si paser dicacak di walang-walang. Sacara hiji lalaki piraku urang deuk narima kitu bae kana panghina Bahdira tanpa ngayakeun balitungan anu satimpal. Gumilar keukeuh maga kana pamadegan aki. Harap manehna panghina Bahdira nu mangrupa hiji tangtangan teh kudu disang hareupan ku kekerasan sacara lalaki.
Wijana, Wijana, hidup teh masih keneh jauh pisan pikeun bisa ngarti neuleuman kumaha jerona sarta bulat belitna rusia hirup hirup kumbuh manusia. Jiwa hidup tacan asak, tacan cukup kuat pikeun yang hareupan ngagedurna parasaan nu mangaruhan kayaan jeung hawa nafsu. Ayeuna hidup kumireungeuhna si paser ditandasa nepikeun kabinasan. Timbul nafsu ngagugudug, saolah-olah rek ngorbankeun diri pribadi ngan saukur saukur pikeun nembongkeun kabelaan kahiji sato hewan nu geus puguh moal bisa ditulungan deui heuh sabab geus pae. Padahal sanajan sakumaha urang totowahanana oge si paser teh moal bisa hirup deui. Anu sareatna mah heuh pandipaehan batur, tapi kapan hakikatna mah papastin tinu maha kawasa ieu teh. Lain aki teu nyaah atawa mopohokeun kana kabelana sarta jasana si paser. Ngan si paser mah geus puguh binasa, hayoh deui urang rek nyieun paceuh picilakaeun. Mangsal hapi teu kebat kaburu ditempas manten. Sanes perkawis ku dipayahna si paser aki, namung kupanghinana ka diri urang. Ieu nu nimbulkeun kepanasaran sareng teu kinten perluna ku urang dipertahankeun teh aki. Cek gumilar tandes naker nyaritana Daria. Oh kitunya, tetela hidup teh ka jurung ku nafsu jang. Nafsu anu ditimbulkeun ku rasa kurang sugema. Memang kawasna geus jadi kahayangna. Kahayang alam yen manusa mah hirup teh heuh dipangaruhan sarta ditungtun teh kurasa. Loba kabobodo kurasa. Rasa anu ngadatangkeun kahayang nu nimbulkeun ayana pagawean. Jadi unggal-unggal pagawean eta teh palaksanaan tina kahayang tadi nu nurutkeun kana dorongan rasa parasaan. Ari rasa teh kacida lemesna susah digambarkeun ku hiji barang. Kulantaran kitu babari pisan diulinkeunana ku nafsu. Nya nafsu ieu nu jadi bibit buitna sagala kajadian nu tumiba di alam dunya. Terus muter mangaruhan sagala sarupaning anu lemah. Ari nafsu teh apanan boh gedehna boh leutikna. Eta teh gumantung kana sifat-sifat kaaingan nu nyangkaruk dina masing-masing diri manusia. Manusia nu mikiranana kana aingna kana dirina pribadi nu mentingkeun kana kepentingan aingna. Jelas, jelas eta teh manusia nu dijajah ku hawa nafsu. Kukituna munasabah lamun salilana migawe pagawean nu ingkar tina kabeneran. Fitnah karina hayang menang sorangan, hayang pang aingna, pang luhurna, pang wanina, pang kapujina. Padahal petalaku kitu teh saenya namah nipu diri pribadi, nipu aingna tate. Jelema nu kalakuan kitu teh curugna bentis balas nunjuk kasalahan batur ku hiji curug. Tapi manehna teu sadar sarta teu nitenan. Yen di antara ramo nu tilu teh nyaeta jajangkung jariji jeung cingirna keur nunjuk kana dirina. Yen manehna teh loba salahna batan batur anu ditunjuk. Da anu hiji deui mah nyaeta indung leungeun. Lempeng we ngacung ka luhur nunjuk ayana nu maha agung. Reg mangsal hapi eureun heula nyaritana. Panona teu lesot neuteup deudeuh ka incuna anu mendeko hareupeunana. Gumilar ngahuleng, karasa benerna carita anu jadi akina, sarta manehna ngaku rumasa kajurung teuing ku nafsu, mentingkeun teuing aingna, anu jolna tina rasa kurang puas. Tapi lantaran manehna masih keneh ngarasa penasaran, pok manehna nanya, khususna tina pasualan nu aya patula patalina jeung katerangan anu bieu dipedar ku akina. Atuh. Upami kitu mah saena sina pae bae atuh nafsu teh aki supados urang moal nyeleweng tina bebeneran.
Salah atuh Ujang, salah teteh. Walon mang salhapi bari ngageleunyuk. Kieu geranya, yeuh geus kagok ayeuna mah. Urang teruske jeung sugan ieu teh jadi obor pikeun hirup jahanna saterusna dina enggoning ngumbahra di alam dunia ieu. Baheula aya nu tatapa nu ngahaja, maksudna teh pikeun maehan nafsuna sorangan geus ngudag kasampurnaan pikeun manehanana. Ngalakukeun kitu teh memang bener, tapi pikeun aki mah sadirieun aki we. Usaha samodel kitu teh lain hiji jalan geus ngudag kasampurnaan hirup. Nafsu teu meunang dipaeha lantaran seperti tadi nu ku aki geus diterangkeun. Nafsu teh pangdorongna hirup. Jadi pangdorong sagala-galana di dunia ieu supaya terus maju sakumaha kamistianana nurutkeun hukum alam. Tanpa ayana nafsu, dunia teh bakal karoong, kosong, sagala-galana bakal beku, bakal paeh. Aya hartina deui. Kusabab eta ku aki mah dianggap kaliru mun aya nu rek ngudag kasampurnaan hirup teh make deuk maehan nafsu sorangan. Lain kudu dipaehan nafsu mah Ujang, tapi kudu dikadalikeun, malah ular mengpar tina jalan anu lempeng tur bener. Karti jana. Kartos aki. Jadi kumaha atuh maksud jana ayeuna dina nyang hareupan Bahdira teh? Mang Salhapi nanya deui. Jana mah seja tumut kana piwuruk aki. Kumaha upami manehna tetep murugul bade nanasa ka urang? Gumilar ngasongkeun pananya. Ari geus teu bisa dibawa bener mah sarta manehna keukeuh rek ngajalankeun kakasaran ka diri urang. Komo jeung aya niat rek mahala mah. Urang sacara manusia hirup aya hak pikeun ngabela diri. Karti meureun maksud aki Ujang. Sumuhun. Kartos. Kartos pisan aki. Walon gumilar ngadadak marah mai. Pijalaneun molongpong ngemplong. Hatena rerep amarah pepes teu beda we tinu dicebor ku cikahuripan anu nyegerkeun sarta ningtrimkeun badan katut hatena. Pamiyarsa sadayana, cenah mah ceuk pamanggih sabagian jalma, alam dunia teh teu beda we ti hiji panggung saniwara anu ngamainkeun mang pirang-pirang lalakon hirup kumbuh manusia. Teu salah loyog jeung buktina nu karandapan ku kolot-kolotna gumilar, bet terus ayang-ayangan abong kena manusia dharma wawayangan, usik malikna gerak lengkahna aya nu ngobahkeun. Gerawe nu ngeunaan diri asmita, mun manehna ngagunakeun jalan titih rintih mah dina waktu maluruh kayaan anakna basa ngadatangan imah kibarta tea. Ulah-ulah sakaligus manehna bisa riung mung pulung deui jeung anak katut bapana, malah tangtu jeung Nyi Esi oge bakal bisa tereh-tereh patepungna. Sanggeus manehna gagal maluruh kaki parta, malah meh-mehan cilaka lantaran disangka bangsat. Nyucudna pisan deui, hayoh make ngalakonan galungan jeung nu jadi bapana sagala apanan. Puguh itu ieu oge geus pada-pada parohoeun deui, katurug-turug ti peuting, dedeuleuanana teu sidik sarta teu boga sangkaan saeutik oge boh Mang Salhapi atawa Asmita yen dua nanate geus kaluar tipang berokan. Tah dua minggu ti hari ita manehna ngadongdon deui ka Cigasti, tapi bari susu lumputan dibelaan nyamar-nyamar lantaran keukeuh hayang muguhkeun kaayaan anakna, ngan teu kira-kira manehna hareneugna lantaran meunang katerangan cenah
yen budak naki parta teh ngiles ngalengit, taksiran aya nu mawa dina peutingna kahuruan tea. Puguh leuwih hanjeul deui mah, sanggeus ngadenge beja yen wijana teh saestuna mah anakna Nyi Esi anu ayeuna jadi anak kukutna Pa Haji Soleh nu kabeneran daratang ti Cikamiri teh sejangalayad nu katarajang musibah. Nya di dieu kabuka weh Rusia yen budak nu leungit teh saenyana mah lain budakna pribadi Ki Parta jeung Nyi Asmi, ngan cenah ayeuna teh Nyi Esi oge ngereles ti Cikamiri kawasna bae pangnang ngaleos teh meureun rek neangan nu jadi anak. Mun seug diibaratkeun nu tarung mah, Asmita teh katotog hulu angeuna sarta katimpah puhu ceulina, eungap uleng lieur campur ngahiji. Rajeun kapanggih ngan ukur bejana we hungkul. Geus karuhan kitu mah, kareles deui manehna ini tidinya. Maksudna rek terus ngubek di kota, susuganan anakna atawa pamajikanana bisa kapanggi. Ari Mang Dekong oge nu boga maksud deuk neangan wijana, inditna kebati Cigasti ka Garut, kabeneran make jalan torobosan anu berasna ka leuwi daun, gok tepung jeung kawawuhana urang Tanjung Pura nu keur ngopi di hiji warung. Sabada silih tanya, paralak bae Mang Dekong teh nyaritakeun maksudna yen keur neangan incuna nu ngadadak leungit ti Cigasti waktu imah bapana kahuruan. Pangangguran deui nu boga warung nanyakeun ka Mang Dekong umur sabaraha taun cenah sarta kumaha pandena budak teh? Dijawab ku manehna, budak teh kira-kira umur 10 taun oge aya cirina cingir leungeun kencana buntung sabuku. Hiji lalaki nu harita keur ngopi di dinya curingha lantaran kungsi ti heula manggihan budak nu kitu cirina dibawa ku hiji lalaki leuwih ti tengah tuwuh. Malah harita teh lalaki kolotna mah milu digawe jeung manehna ngakodan karung hui kumeuli kana wahon, anu saterusna si lalaki kadua budakna marilu naek kana wahon. Atuh pok bae ku manehna dicaritakeun sakur pamanggihna ka Mang Dekong. Mang Dekong ayeuna mah nu curing hak bari dibarengan kuting sareblak sagala, nepi ka awakna ngeleper ngarasa bunga harpanana timbul deui. Teu ngangkekeun deui ngan pelenyeng manehna ka maktal rek muguhkeun muru ka tempat wahon harita narik wi kumeuli tea. Didinya manehna meunang katerangan, malah ti supirna pisan yen anu harita milu numpang teh taruruna di Bojong Loa. Atuh belenyeng deui manehna ka Ciledug megat wahon nulalar liwat ka Tasikmalaya. Tekung silila manehna geus anjeu ceuleu dina wahon nu kakidulkeun. Palebah Bojong Loa turun heg tatanya ka tukang bajigur sisi jalan, memang aya cenah sababaraha poe ka tukang, hiji lalaki kadua budak. Palebah dinya turuna teh tina wahon malah ngaropi heula, ngaropi bajigur di manehna. Saterusna arinit deui nyorang jalan ka Cihanjawar. Kalawan teu ngurus deui kacape, gidig Mang Dekong nyorang jalan ka Cihanjawar panuduhan tukang bajigur tea. Ngan hanjakal manehna teu bisa kebat, nepi ka Cipari geus teu bisa nuluykeun lumakuna lantaran sukuna bareuh bukekeng. Kapaksa manehna didinya eureun, nya disambut ku Mama Ajengan Basari, nya eta nu kagungan pasantren Cipari. Manehna diubar-aber ku Mama Ajengan nepikeun ka cageurna. Anu saterusna Mang Dekong teu incah deui terus cicing didinya, malah terus ku guru elmu panemu dina bagbagan agama Islam, jadi santri anu pangkolotna di antara babaturanana. Ngawujudkeun maksud hade teh geningan teu gampang sakumaha ceuk sangkaan tadi, tapi aya oge nu teu disangka ti samemehna saperti nu kaalaman ku Mang Dekong. Tapi anu kaalaman ku Mang Salhapi Katut Gumilar mah es tuning pait peuheurna teh alah batan ngadahar batra wali. Maksudna hade marahnena teh ku Bahdira teu ditarima kalawan sawajarna. Memang sahari taun mah taya naon-naon, teu ngalaman riributan.
Kitu soteh awahing mang salhapina we nu loba ngelehanana. Tapi sabalikna, Bahdira beki tembong gindi pikir belang bayahna, war-warna di luareun mah cenah, mang salhapi jeung Wijana teh geus bisa ditalukeun. Teu sirikna tepak deku ampun-ampunan nyium dampal suku. Pikeun mang salhapi mah teu yeuh jadi matak naon-naon. Ngan orok kaya ari keur incuna mah. Ngadenge Bahdira uar-uar kitu teh kurang-kurang mah bisa meper geus tangtu meureun kana banjir getihna teh. Lantaran gumilar geus nekad ancur-ancuran, Bahdira nu kumanehna rek dilabrak ka tempatna. Pikeun ngajaga kajadian anu teu disangka-sangka atawa anu teu dipiharep, gumilar kapaksa ku Mang Salhapi diserongkeun heula sina ngumbara ka Cigodeg pameungpeuk. Dipehapekeun ka adina nu geus aya puluhan taun bumen-bumen imah di Pakidulan, ari Mang Salhapi sabada mihapekeun mah terus balik deui ka Cipacing. Sakali mangsa, bada magrib harita teh di Cigodeg aya tatangga Pandoger Singkayo nu ngahaja didatangkeun ti Cisompet ngadon ngamen ka pameungpeuk. Numaraena awewe targep naker. Kukitu nama ngaran-ngaran tongtonan atuh kudu bae pika heroyeun nu lalajo supaya laku. Aya tiluan nu minangka bentangna, pangwarana sarta pangtegepna, nya eta si Oray, si Leunyai jeung si Batre. Ulah dihan biasa we nya dina hiburan masuk aya nu kararane pamiatusa. Eukeur mah hade poe peutingna teh katurug-turug jalma-jalma anyar panen mangih lalajoan anu sakitu pikaresepeunana atuh munasabah pisan sakali ngalayang teh teu wudu mucekil-mucekil we lantaran nu ngaralungan pakian teh mani burber teu sirikna paheula-heula komo si Oray mah nu ngigelna luar leor teu beda we ti Oray nu ngaralungkeun teh meh teu katahan bakating ku loba-lobana. Hade mencana alus geolna, hade maledogkeun kelet, bener-bener mata kabung bulengan we keur lalaki teloheor mah. Beres ngigel geus kapapai kabeh malah sababaraha balikan diganti ku bobodoran. Biasana mah mun geus bobodoran teh sok bubaran. Tapi harita mah kawasna bae Ki Panjak teh hayang loba bebeunangan duit. Angeus bobodoran terus bae dibewarakeun yen samemehna bubaran teh rek diayakeun pencak manasuka. Sing saha bae bisa milu asal cenah mere paling seutikna teh saketip, tapi mun kurang teu bisa da nepak kenang teh cape cenah. Nulalajo ragem, nurek milu mencak daftar heula ka Ki Panjak bari crung cereng mayar, gumilar mah cicing bae nempokeun teu kabeneran hayang. Telila der kenang teh ditabeuh. Bende ngungkung, tarompet ngagelik nurihan kana hate. Pikeun nu biasa mencamah geus kumejot, tuur nyorod-jod hayang gerahut heut we ngulinkeun suku jeung leungeuna. Kalayang hiji lalaki kira-kira umur 40 tahun gilek gilek gerakanana bangun harampang naker. Tamat ker atuh nu lalajo teh kepro disambung deui ku nu sejen kitu jeung kitu we pilih genti nurutkeun giliranana. Nincak nu kaopatna hiji budak ngora umurna pakokolot supa we jeung gumilar mah prung deui kenang dina tepak dua. Tarompet neretet lagu paleredan, memeh ngalayang nu lalajo geus keprok ka taji ku andana si Jajaka. Rupa hade dangdanan sieup pantes, dangong gandang, munseuk dina wayang mah sigana teh Bangbang Narayana. Teu salah ngigelna, narimbang pisan jeung gulak-gilekna awak, atuh dina kulad kelidna leungeun pindahan pasangan estuning puncuh mata ka taji. Teu heran mun nu lalajo teh ngaguruh keprok ngarasa ka taji. Na atuh anak gajleng teh ka pakalangan aya nu asup sarta manehna menta ka tukang kendang supaya dipadungdungkeun. Si Jajaka nu keur jongjon ngalayang teh ngarego kaget. Tapi sanggeus mapuhum kana maksud anu asup, manehna imut bari unggeuk tandaning satuju. Atuh ger nu lalajo teh kalepro.
Memeh der Ki Panjak ngabewarakeun yen ieu bersambung cenah duduluran. Kolebat, kolebat, dua lawan pada ngalaga, sebrut silih tarajang, peureuh pating hariu, panajong pating jorelat, satanding sarua pinterna, sarua rikatna pada mung kabeunangan. Si jajaka najan eleh tangtungan, tapi dina suat sieutna ngeuli sarta ngepeskeun panarajang lawan matak lieur nu ngayonan. Gerakanana linga sebatan manuka pinis, atuh lawanan najan teu salinga si jajaka. Gerakanana cepet pinuh tanaga, sakilat nakis, sakicep males ngagebu. Nulalajo pating sarblak, pating lalenyap bari ratuk tutungulan, ngarasa ruas jeung paur, lantaran antuk namah teu siga nu duduluran, tapi antuk namah siga nu silih arapati. Hiu, si sembada ngirimkeun jurus panundung musuh, tapi si jajaka rikat nyerong bari neunggeul pigeulang. Sedeng sukuna sakilat nyabet suku. Eleuh, pamiarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan deui. Insya Allah urang lajengkeun kana episode anu ka-17. Cag urang tunda ilalakon gumilar, urang tunda dihanjuang siang urang teundeun dihaneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun, mangsa datang kasampeur deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.